khusus ngajelaskeun tentang fardu tayamum. Sabab nu berhubungan jeung tayamum teh hiji pengertian tayamum, dua asbab tayamum sebab-sebab nu membolehkan tayamum, katiluna fardu tayamum. Pengertian atos kapur isalut turabi lil wajhi wal yadain. Tayamum teh nyaeta ngusapkeun taneuh kana jeung pandangan dua. Asbabna atos kamari. Kusab udur make cai atuh pakdul mai. Teu aya cai atanapi udur makena naon? Cai. Aina kari farduna tayamum. Upami istilah ulama fuqaha tentang fardu jeung rukun. Biasana pemakaian fardu mah na wudu na tayamum na adus dina susuci pokona sok make kalimat naon? Fardu. Upami dina ibadah praktek salat, puasa, haji disebut naon? Rukun. Memang secara lafaz berbeda fardu jeung rukun, tetapi maknana mah hampir sama. Dina pada nyaeta mayatawaqqafu ala sihhati syai'in wa huwa juz'un minhu. Sesuatu anu ngajadi sahna hiji urusan ibadah jeung eta perkara bagian tina ibadah. Saperti na salat baca Fatihah rukun. Da teu sah salat mun teu maca Fatihah, bari Fatihah bagian tina salat. Beda jeung syarat, ai syarat mah mayatawaqqafu ala sihhati syai'in wa laysa juz'un minhu. Sesuatu perkara nu menunggu sahna ibadah kana eta perkara ngan eta perkara sebagian tina praktek ibadah. Contoh bersuci. Wudu teh jadi sahna salat, tapi wudu lain naon? Lain salat terpisah. Wudu salat ngan sah salat mun pake naon? Mun boga wudu. Da aya pidahu Rasul, innallaha ta'ala la yaqbalu sholatal abdi bi ghairi taurin. Allah teu bade nerima salat seorang hamba kecuali dalam keadaan suci. Pengertian suci pengertian suci tina hadas. Oke tina najis. Eta masalah syarat. Ai syarat teh sesuatu nu nganunggu sahna ibadah kana eta sesuatu tapi lain bagian tina praktek ibadah. Ai rukun mah sesuatu nu jadi sahna eta ibadah bari bagian tina ibadah, seperti lamun dina wudu mah na tayamum nyaeta ngusap rarai, ngusap pandangan, niat. Eta teh kan fardu. Nya teu sah tayamum teu niat, mun teu ngusap rarai bari ngusap rarai bagian tina taya. Eta pengertian fardu. Rukun ge sami, substansi mana sami, tapi ya istilah ulama fuqaha upami dina salat, dina puasa, na haji, na umroh bahasana teh rukun. Upami dina suci seperti adus, wudu, tayamum dipatih naon? Fardu. Maka upami cek para ulama ahli ma'ani bahwa ar-ruknu wal fardu muradifatun. Ai fardu jeung rukun teh kalimat tarodub atanapi muradib. Ai tarodub muradib teh nyaeta ayata ada lafdu wa yatahidal, makna lapadnya berbeda tapi makna masa sami. Beda jeung istirok mah lapadna satu tapi makna langkung ti satu. Ayatahidal lafdu wa yata'adadal, makna lapadnya satu tapi maknana seueur. Eta istirok atau mustarok. Ai tarodub mah lapad berbeda makna sama. Mawi di dia bahasana wa paraiduhu.
Wa faraidu jeung ari pirang-pirang parduna tayamum eta arba'atu asya'a teu wa arkanu sab memang para ulama fuqaha biasa mengistilahkan dina wudu tayamum mah nyata ku kalimat fardu. Dina sapalih kitab mah sanes arba'atu asya tapi arba'u salin sami bae lah. Eta mah hanya redaksi nu berbeda. Kitab ieu mah nganggo lapad arba'atu asya'a. Kitab sieun mah nganggo arba'u sami bae nya. Sabab setiap ulama punya istilah, punya bahasa masing-masing. Bahkan hal ieu teu terjadi na fikih wungkul. Tina keseharian urang nganggo istilah bahasa antar daerah sok aya bedana. Da aya kaedah al-qaumu yang tiku bistilahim. Suatu daerah punya bahasa, punya istilah, punya sebutan masing-masing. Di Banjar mah papais, di Bandung mah bugis. Padahal eusina mah eta-eta keneh. Di Banjar mah korang, di Cikijing mah kempis wadah lauk teh. Padahal mah di urang mah kempis mah wadah cai paragi budak TK. Tapi ulah riweuh antara bahasa kempis keur urang Cikijing jeung bahasa korang keur urang Banjar da intina mah wadah lauk nu sok disoren teh eta teh sami-sami keneh. Sanajan disebut di dieu mah korang, cek urang kalian mah kempis. Mantak di dieu urang kudu bisa saling menghargai. Ku aya perbedaan istilah. Cek urang Banjar mah isukan teh lami keneh. Cek urang mah isukan teh poe naon? Poe isuk. Cek urang Banjar bahkan isukan malami keneh, mun poe isuk mah isuk. Tapi cek urang Bandung mah isuk teh isukan gitu. Arek nyaba arek isukan berama poe isuk. Nah, jadi itu istilah. Nah, napiki ge aya perbedaan na takrib ma arba'atu asy ya na kitab mah arba'u salin. Usina mah opat keneh nya. Jadi ya urang belajar tasamuh, menghargai pendapat orang lain. Tasamuh, toleransi. Mana nu opat teh ahaduha ari kahijina tinu opat fardu tayamum teh nyata an-niyatu niat. Naon sabab napangna tayamum make niat? Sabab segala bentuk ibadah eta teh kudu make naon? Niat. Da an-niyatu ruhul amal. Niat teh ruh dina amal. Amal tanpa niat seperti jasad tanpa ruh. Berarti mayit mun kitu mah. Niat tanpa amal seperti ruh tanpa jasad. Diriwa murenya. Aya ruh gentayangan eueuh jasadan mantap mun aya jalmi boga pamadegan salat cukup ku niat teu kudu ruku teu kudu sujud eta teh nu kitu teh salat ririwa. Sabab aya niat teh kan qasdu saein muktan wipi lihi cek definisina ge. Ngamaksud hiji perkara bari pak namun encan prak mah namina ngajam wa in taroan pilihi sumia ajman. Lamun urang niat tapi can prakna ek tahajud kemah cek ayeuna lain niat tapi naon ngajam. Isuk mah ek nyaba encan niat tapi naon ngajam. Wa in tarohu an pilih sumia ajman namina. Tamawi ku dasarna bahwa niat teruh dina amal bahkan cek Nabi annan innama amalu bi niat saur Nabi. Maka jelas setiap ibadah kudu make niat. Terutama ibadah sifatna ritual, ibadah mahdoh, salat, wudu, puasa. Itu kan ibadah sifatna ritual. Ai zakat memesing teu niat kesah asal takubu dibikeun zakatna.
ngan lebih utama kenaon ikrar niat ngan kusab ai zakat mah ibadah sosial asal dibikeun jadi mesing teu nah teh teu niat zakat oge ngan lebih utama kenaon make niat gitu sabab ngabedakeun amal jeung naon ada teh ku niat nya wal farqu jeung ari bedana antara amal jeung naon pagawean lian amal teh niat da saur Kangjeng Rasul dina hadis sanes seueur amal nu jiga amal akhirat teu jadi amal ku sabab niatna teu aya atanapi awon niatna seueur amal nu jiga amal dunya tapi niatna sae jadi amal akhirat kamin amalin yutasawwaru bisurati a'mali dunya fayasiru min amalil akhirah bihusni niyati wa kamin amalin yutasawwaru bisurati a'mali akhirah fayasiru min amal dunya bisu niyati loba amal jiga amal dunya buburuh di batur nyupiran ngojek jika buburuh tapi niatna niat nulungan batur jadi amal sanajan cek sepintas eta teh keur buburuh tapi da urang niatna niat amal supir niat ngajapkeun penumpang upamana jadi amal dah hakikatna sadaya interaksi urang teh taun saling menolong dokter nulungan nu gering nulungan dokter nu pinter nulungan nu bodoh nu nulungan pinter gitu. Tos eta mantap ide jadi masalah prinsip niat teh hiji niatna kumaha niatul fardi niat fardu jadi nawa itu tayamma listi bahati berarti fardu lillahi ta'ala ta make fardu niat abdi tayamum pikeun ngilangkeun pikeun ngameunangkeun salat fardu karena Allah janten kedah niatul fardi kumaha lamun dina niatna nya niat fardu niat sunat niat kuring tayamum pikeun ngalaksanakeun salat fardu jeung salat sunat meunang nya menang salat fardu jadi salat sunat jadi da ieu mah niatna dirinci niat kuring tayamum pikeun salat fardu jeung salat sunat maka di mana ku hiji tayamum bisa dipake migawe fardu jeung sunat tapi mun dua fardu mah teu meunang da teh mah saparduna sapardueun mun urang salat di jama teh kudu dua kali tayamum sabab ngajama salat kan dua waktu maka tayamum berlakuna hanya pikeun naon satu waktu kumaha lamun ayeuna niatna teh niat fardu unggul niat kuring tayamum pikeun ngalaksanakeun salat fardu nah meunang salat sunat meunang da darajat salat sunat leuwih handap tibatan fardu mantap bahasana kumaha awil fardu pakot atawa jalma tayamum niat pikeun fardu wungkul istabaha mau naplu meunang ku hiji tayamum pikeun fardu dipake naon sunat kenging nya jadi niat tayamum ku niatna fardu jeung sunat otomatis meunang keur fardu jeung sunat masalah malah mesing niatna niat tayamum fardu wungkul ge jadi meunang keur ibadah naon sunat niat mah urang tayamum jeung salat lohor tapi meunang dipake qobliyah jeung ba'diyah ngan mun ekodo salat nu sejen jeung fardu nu hadir maka kudu dua kali hiji tayamum keur ngalaksanakeun salat ada dua pikeun salat naon salat qada da sa tayamum pikeun satu fardu teu bisa satu tayamum pikeun dua tilu fardu tapi pikeun sapardueun kumaha niatna niat pikeun sunat ya bieu mah cenah bisa dipake salat fardu jeung salat sunat bahkan salat jenazah. Sanajan salat jenazah fardu kifayah meunang urang. Tayamum sakali dipake salat duhur jeung qobliyah ba'diyah duhur meunang urang salat tayamum sakali pikeun salat duhur jeung salat jenazah. Aya nu maot di salatan teh salat duhur ku tayamum sakali kenging nya kenging.
sanajan eta salat jenazah salat naon fardu ngan fardu kifayah. Mantak sekitabna awil fardo pakot istabah mau naplu wa sholatul janazah. Aya don. Kumaha niat nak pikeun sunat tungkul niat kuring tayamum keur salat sunat. Awin nafla pakot lam yasabi maul fardu. Lamun jalma ku tayamum niat pikeun ngalaksanakeun ibadah sunat maka teu meunang eta tayamum nu diniatan pikeun migawe ibadah sunat dipake naon? Dipake fardu darajat fardu leuwih luhur tibatan sunat. Cek kita kumaha awinap lapakot lam yastabi maul fardu. Atanapi jalma tayamum pikeun salat. Kenging eta oge. Kenging dipake maca Quran. Niatna mau orang tayamum teh jang salat. Tapi tuluy maca Quran upamana. Mun isi tuluy pikeun nu head adusa ku tayamum pikeun salat. Maka meunang ku tayamum pikeun hubungan suami istri. Karena mun cara adus teu meunang aya adus teh naon cai maka kenging ku hiji tayamum pikeun salat fardu jeung pikeun ngahalalkeun hubungan suami istri jeung hal-hal nu sejen. Nah eta janten pengertian niat dina teh sapertos kitu. Lamun niatna umum niat fardu maka bisa keur fardu jeung sunat. Komun ditangtukeun ngan lamun niatna jang sunat tungkul teu bisa pake naon? Pake fardu. Iraha niatna wa yajibu qarnu niyati tayamum fi binaqli turab lil wajib. Praktekna pelaksanaan niat dina tayamum keur waktu mindahkeun taneuh keur ngusap naon? Tarai tah keur waktu urang tel nelkeun pandangan kana taneuh teras diangkat antar tarai dinya nawa itu tayamum istibahati salat. Aing ngabahasakeun niat meunang keur dihandapkeun pandangan keur nelkeun pandangan kana taneuh kita. Ngan kretegna mah keur waktu naon ke? Keur ngusap rarai sabab ai niatna kudu awalnya mimiti urang midamel ibadah. Nah salat keur takbiratul ihram, nah wudu keur ngumbah rarai, nah kitu we keur ngusap naon? Rarai. Janten harus keur mimiti manjurkeun naon? Cai kana bagian badannya praktekna niat teh. Mantap jadi wajibu qarnu niyati wajib ngabarengkeun niat jalma tayamum teh binaqli turabi lil wajhi. Nalika keur mindahkeun taneuh pikeun ngusap rarai wal yadain. Wasti damatu hadiniat ila masisai minal wajhi. Jeung kudu mayeng ceuk sabu ulama eta niat teh keur alika ngusap naon? Rarai ulah dugi ka niatna keur ngusap panangan atapi geus beres ngusap rarai kakara niat eta teu jadi. Saena mah kedah muktana begitu ngusapkeun taneuh kana rarai didinya urang niat abdi tayamum pikeun ngalaksanakeun salat. Eta maksud qarnu niat ma'a wasil wajib. Walau ahdasa ba'da naqli turab lam yam sah bidalika turab bal yunkilu goirahu. Lamun jalma geus nyokot taneuh jang ngusap naon? Rarai atapi geus ngusap rarai. Hek nyanak taneuh jang ngusap panangan hek batal maka eta teu jadi. Kudu diulangi deui atanapi geus nyokot taneuh maka eta taneuh nu hek diusapkeun buang gentos pikeun nyandak deui naon? Taneuh. Basa kitu kumaha walau ahdasa ba'da naqli turab lam yamsah bidaka turab bal yunkilu goirahu. Jadi kedah ulah batal gitu. Mun kaburu batal teh mah kutih lain batal diulangi deui maksudna mah kitu.
Kakara ngusap rarai bagian panangan batal maka kada diulangi deui jiga salat teh ayeuna urang takbiratul ihram tuluy batal maka kada diulangi deui teraskeun wasalisu masul waji wa masul yadain Ari pardu tayamum nomor 2 jeung nomor 3 nyaeta ngusap rarai jeung ngusap panangan 2 janten peda akur ngusap adi hijikeun we nya amiringkes bahasana jadi pardu tayamum nomor kadua ngumbang ngusap panangan ngusap rarai nomor katilu ngusap panangan 2 bahasa dihijikeun wasani wasalisu masul waji wa masul yadain kumaha dina ngusap rarainya sa ukuran disebut rarai we 3 huruf jadi rambut karep dina si jadina angkeut kitunya angkeut ngan benten upami ngumbah mah kedah walatra jeung lepat-lepitna upami ngusap mah lamun bisa walatra asal kausape rarai lah gitu teu kudu tepi ka sela-sela panon bibir panon diusapan tepi ka pireupeun teh kae beda jeung kucai ai wudu kucai kedah tembus jurupan belah luar jurupan belah jero liang panggung pagi luar eta teh kalebetkeun dohir naon rarai walihadun wa maukun wa humratu syafatae wa man horoeh min dohiril wajhi jurupan belah lebet belah luar liang panggung beubeurem lambe kalebet rarai nu kedah dikumbah lamun kucai keur wudu tapi teh mah moal bisa walatra seperti kunaon kucai asal kasebut ngusap rarai we kitu deui ngusap pandangan asal sebut pandangan ka usap eta nomor katilu kaduana masul waji katiluna ngusap pandangan 2 dugi ka mana ma'al mir pakoen ngusap pandangan tepi kana naon siku bahkan cek dugi kana sata siku ieu tapi cek sebelah mah ilal mir pakoen ai ilama intiha nya ai mama sarta jadi mun satu aku banjing sikuna lamun ilama dugi kana siku ngan ku sabab ulama pukul lebih hati-hati maka henteu nganggo kalimat ila tapi ma'a tibatan kurang mending kumaha mending leuwih sabun mun ilama bisi ukur pas pisan kana siku sehingga aya bagian siku teu kakumbah mantak mending ma'a sarta siku ami lebih sempurna eta teu berarti ulama karobah Quran peda ceuk kurang ilal marofik ceuk ulama mah ma'al mir pakoen teu berarti ngarobah Quran cuma majidul ihtiyat lebih hati-hati maksudna teh tibatan kurang mending naon mending langkung bari eta ngusapna teh wa yakunu mashuhuma bidorbatain ngusap rarai jeung pandangan teh kedah kudua ngambil taneuh dua neunggeulkeun pandangan taneuhnya tek sakali keur ngusap naon rarai buang heula tek kadua kali keur ngusap pandangannya nu aya telapak tangan kenca keur ngusap pandangan katu nu aya telapak pandangan katu keur ngusap pandangan kenca mantak basana kumaha wa yakunu masuhuma bidorbatain kedah bukti eta ngusap rajeng panggul teh kudua ngambil tanah walau wadoa yadahu ala turbinaim fa'ala qobiyatu rabun minggori rabin kafa ieu mah teu diteunggeulkeun ukur tel ditelekeun meusan ngan teu halus sehingga saja teu diteunggeulkeun aya kumaha napel tah urang tayamumnya nyimpen naon tanuna kertas nu halus kasida teulekeun kurang pandangan teu kudu diteunggeulkeun tapi teulekeun kitu heka sanak eta taneuh teu narapel cukup eta teh pok basa kumaha walau wadoa yadahu ala turabi naimi fa'ala qabiha turabu minggori darbin kapa lamun jalma tayamum teu diteunggeulkeun panangkareta tapi diantalkeun hungkul tapi taneuh narapal tuluy ngusap rai ngusap naon pandangan jadi tah
Nu penting aya taneuh nu kumaha nu napal dina dampal pana make diusapkeun teh ya. Eta cukup. Kaopatna warobiu ari fardu tayamum nomor kaopatna eta at-tartibu. Hal anu umum setiap ibadah kedah tartib. Biasana pengertian tartib kana af'aliyah. Lamun kana aqwaliyah manaon tartil nya bacaan manaon tartil gerakan kumaha tartib nya eta istilah anu umum. Mantak dina wudu aya tartib natem aya tartib. Nah maksud tartib teh payajibu taqdimu masil wajhi wajib mendahulukan ngusap rarai ala yada mandarikeun ngusap panangan dua. Nah eta teh tayamum sebagai pengganti naon wudu atanapi adus. Mantak sawaun tayamum an hadasi asghar awa akbar tayamum tina hadas ageng jeung hadas sami kudu tartib. Beda jeung dina adus jeung wudu. Ayeuna wudu kada tartib, rarai heula nembe panangan nembe sirah nembe sam. Tapi adus kudu tartib, teu kudu tartib. Ek sampean heula seug adus mah. Ek sirah heula seug tengah-tengah heula seug. Nu penting isalul ma'i ala jami'il badan. Nyata ngocorkeun cai kana sakejur ek tengah bareng heula ek tungtung badan ek handap teu wajib tartib dina naon mah dina adus. Tapi na tayamum ek tayamum pengganti tina wudu kudu tartib. Seperti wudu ek tayamum tina adus kudu tartib ina teu kudu kudu tartib. Antak sawaun tayamam ma'an hadasi asghar au akbar. Padahal dina adus mah teu kudu tartib, tapi tema sanajan pengganti adus kedah naon tartib. Kumaha lamun teu tartib walau taroka atartiba lamun jalma tayamum teu tartib. Boh tayamum pengganti wudu boh pengganti naon adus teu tartib lam yasih. Tah teu sah tayamumna. Wa amma ahdu turabil waji walain pala yustaratu fi tartibun anapun nyandak taneuh keur panangan jeung keur rarai teu kudu tartib. Sekalipun urang nyandak taneuh sakali tapi eta ngusapkeunana keur panangan jeung keur rarai cukup. Jadi nyandak taneuh teu kudu tartib tapi ngusapkeun kudu tartib mah. Ya. Ngusapkeunna kudu tartib. Urang teh nyanak taneuh kudu panangan tel gitu. Nu katuhu jang ngusap rarai gitu ya. Nu kenca jang ngusap panangan katu beunang tah. Mantak tengah kali payuna. Wa amma ahdu turabil wajdain pala yustatu bihi tartib. Atuh pala doroba. Lamun wae si jalma neunggelekeun dua pananganna dapatan disakalikeun kana taneuh wa masaha bi yamini wajahu ku taneuh nu eta lapak tangan katukeun ngusap rarai sementara taneuh nu eta lapak panangan eta keur ngusap naon panangan eta cukup nu penting ngusapna sing tartib anapun nyokotanna mah teu kudu naon teu kudu tartib pok sekitar kumaha palau doroba bi yaminihi dapatan ala turab wa masaha biyamini wajahu wa israu jama yaminahu hasola hasil eta tayamum wa sunanuhu Allah idenya